ingin mempresentasikan hasil kerja kami yang bertema Serentawa Sukabumi. Perkenalkan, nama saya Alia. Perkenalkan, nama saya Rusmawati. Selamat menyaksikan. Serentawa Sukabumi nyaeta upacara adat urang Sunda pikeun ngecruk kasyukur ka Gusti Nu Maha Kuasa sanggeus panen. Dina ieu tradisi warga ngirungkeun pare taun kamari ka kokolot adat sarta ngasupkeun pare anyar ka leuit minimal lambang berkah jeung kasyukuran anyar. Upacara biasana dipagawe sakali sataun sanggeus panen raya sarta isina ngawengku: 1. Ngararesik bebersih tempat adat jeung leuit. 2. Ngajayak arak-arakan pare jeung hasil bumi bari diiringi musik tradisional. 3. Sedekah bumi nyanyagikeun sasajen pikeun ngahormat ka bumi jeung alam supaya tetep subur. Karakolot ka kolot-kolot, miras nyeumpeur, para anyar ka leuwi adat, doa adat, menta berkah kasalamatan jeung kamakmuran. Pangaluaran seni, tari tradisional, angklung, tarawasan, wayang, wayang golek jeung sejen. Yang terakhir ada ngariung atau makan bareng. Warga dahar babarengan minangka lambang duduluran. Tradisi ieu ngandung nilai syukur, ngajaga alam, gotong royong, pelestarian budaya, jeung kedaulatan pangan. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.